Balat balabar kawat burinya, Bupati Bandung Dadang Supriyatna, kalawan rengrengan OPD organisasi aparatur daerah, ngalajengkeun deui program Bunga Desana, atanapi Bupati ngamumule desa kaopat. Dina kagiatan nu kaopatna, Bupati Dadang Supriyatna sareng rengrengan OPD, nupangan wewengkon Desa Cipanjalu, Kacamatan Cilengkrang, Kabupaten Bandung, dina dinten Kemis 17 Februari 2022. Bupati Dadang Supriyatna mitutur, simkuring Bupati ngahaja sumping, seja ngabageakeun tur silaturahmi sareng warga Desa Cipanjalu, sakantenan nampung naon nu janten bangbaluh masyarakat. Kalih ti eta seja ngoreh beja, sareng anu paling utami, simkuring tiasa terang langsung, saperkawis kaayaan di wewengkon Desa Cipanjalu, supados simkuring tiasa saenggalna milari jalan kaluarna. Sanes mung eta wungkul, Bupati oge ngajantenkeun program Saba Desa, minangka momentum kanggo nyosialisasikeun sajumlah program nu ngarojong kana visi Kabupaten Bandung anu bedas, diantawisna sosialisasi program kerja, kalih visi sareng misi Pemkab Bandung, sarta nyerep bangbaluh warga masyarakat. Program Bunga Desa teh, kumargi simkuring hoyong ningal ku cara langsung, kaayaan saleresna di lapangan, tandes Bupati Dadang Supriyatna nu nelah di Gentra Kang DS, nu diapit Sekda Kabupaten Bandung Cakra Amiyana katut jajaran OPD sanesna, kabalabar kawat burinya, sabada ngalaksanakeun kagiatan ngamumule desa, di Desa Cipanjalu, Kacamatan Cilengkrang, Kabupaten Bandung. Bupati oge nampung sababaraha bangbaluh warga, nu ngamukim raket pisan sareng wates Kabupaten Bandung Barat, diantawisna ihwal modal usaha, pupuk bersubsidi, kirangna sarana atikan di tingkat SMA, kirangna tempat panampungan runtah, penerangan jalan, kasajahteraan guru honorer, kalawan zona blank spot. Salah sawios aspirasi masyarakat eta, ku inyana baris dilenyepan, sarta janten emutan pamarentah Kabupaten Bandung, anu engkena dijantenkeun program, nu tiasa ngamajukeun masyarakat sareng ngalancarkeun pangwangunan di Kabupaten Bandung. Sakitu kapihatur, ti langit Desa Cipanjalu, Kacamatan Cilengkrang, Kabupaten Bandung, balabar kawat buri nyai nu ngamancanagara, ngabewara.